Bismillahirrahmanirrahim. Ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab nadom tijan daruri kalayan nyuhunkeun pitulung ka kersana zat nu wajibul wujud ayana nuju dengan Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab nadom tijan daruri kalayan ngalap barokah kunyebat asma Allah mantena anu ngagaduhan sifat Ar-Rahman sinaran Ar-Rahim. Kaum anu terakhir nyaeta kaum anu teu dimeunangkeun ku akidah nyaeta as-sihru atawa sihir. Sengaja ku jisim abdi neme di awas sadayana supados paham, supados kahartos soalna ieu padamelan seueur pisan di tengah-tengah masyarakatna. Kana naon ieu unsurna masukna kana kaimanan, kana naon kana patekadan gitu. Jadi ari sihir mah disebatna naon midua kayakinan ka Allah manehna percaya kawasa Allah teh, terus ka makhluk oge percaya kawasa makhluk oge boga kekuatan. Jadi bahasana kadituna di mana-mana menurut ilmu tauhid mah naon nekatkeun Allah ngagaduheun kudrat, ngagaduheun kudrot jeung irodah, jeung nekatkeun oge kaum sihir teh saha jin, setan, iblis, idajil laknatullah ngagaduhan kudrot eta sihir kitunya. Ari sihir aya 10 segerna. Hiji simia mawat tanah batuna, 2 himiyah mawat bentang di langit atawa mawat sato hayawanat, 3 sihir hindi nu kieu lakuna ngome batu kulaku tinu jauhna. Sihir. Tah bid'ah akidah anu terakhir nyaeta disebut sihir. Ieu sihir teh pagawean anu nyimpang tina hukum syara, hukum agama Islam. Ieu kaasup nyaeta bid'ah akidah. Ari kamari bid'ah teh aya sabariji? Aya 2. Bid'ah aya 2. Hiji bid'ah syar'iyyun bimakna khos. Hiji bid'ah syar'iyyun bimakna khos kitunya. Ieu teh sihir teh masuk kana bid'ah akidah, masukna termasuk kana bid'ah syar'iyyun bimakna khos. Kapungkur kantos dijelaskeun ta'rifna bid'ah syar'iyyun bimakna khos ma ahdasa ala khilafil syar'i wala mustanadalahu min kitabin aw sunnatin. Katanya sakur-sakur perkara anu anyar-anyaran anu nyulayaan sarah anu teu aya mustanadna tina Al-Qur'an jeung hadisna. Mun ceuk urang teh mah henteu aya kateranganana kalawan sorong jeung isarah, eta disebut bid'ah syar'iyyun bimakna khos. Jadi ieu masukna golongan bid'ah anu dolalah binar teh eta kitu. Anu sasar tur bakal asup kana neraka ieu dina bab ieu. Jadi etanya. Terus nu kadua kamari bid'ah lugawiyun bimakna am. Ieu mah bid'ah lugawiyun bimakna amma malam yakun fi ahadin nabiyyi. Jadi perkara anu eueuh di zaman nabi. Gitunya. Ieu mah aya macam-macam, aya 5 kan gambarnya. Hiji bid'ah wajibah, 2 bid'ah mustahabah, 3 bid'ah muharramah, 4 bid'ah mubahah gitunya. Jadi
anu seueur golonganana 72 golongan anu sesat eta termasuk kana bid'ah lugawiyun bid'ah syar'iyun bimana hos eta bid'ah akidah teh. Hiji sihir. Terakhir ya kaum sihir. Kapungkur kantos dijelaskan Mu'tazilah, Jabariyah, Mujassimah, Qadariyah, Najariyah gitunya seperti itu. Ayeuna sihir. Hiji sihir simia mawat tanah batuna. Jadi nu kahiji sihir simia. Kumaha sihir simia? Sihir simia teh contohna siga naon urang ngingu batu ali, ngingu hiji perkara eta urang nekadkeun perkara eta boga kekuatan seperti gitulah. Sihir siga dina batu ali geuningan nekadkeun jeung yakin eta batu aya kekuatan jeung nekadkeun eta batu teh aya paedahna, aya naon, aya manfaatna, pikeun naon, pikeun anu nganggona. Kan baheula geuning tak ieu comong ya jang ka awewe ya gitu seperti gitulah, seperti gitu. Nah seperti gitu teh comong ieu cenah jang kana karisma cenah jang bangun panglaris cenah awewe cenah eta kitu nya. Terus naon teh batu wulung cenah paragi kadijayaan. Eta disebutnya eta sihir simia. Jadi nekadkeun eta dina batu eta aya perkara, aya kekuatan pikeun dirina jeung manfaat jeung dina patekadana lamun geus mawa batu eta seperti gitu teh nekadkeun aya kekuatan dina batu sehingga naon jelema lebih tatagenan, jalma lebih tatagenan kana naon, kana eta barang tatagenan sehingga lebih yakin kana batu, percaya nanti seperti gitu. Jadi ka Allah mah dibambalerkeun poho we ka Allah da arina aritos tatagenan kan hiji perkara. Keduanya eta sihir simia mawat bentang di langit atawa mawat satu hewan. Kumaha cenah? Seperti ahli nujum geuning dina zodiak. Nya, zodiak tah bentang. Aya Gemini, aya Sagittarius kitu nya, aya Leo, aya Aries. Kantosan begitu. Libra. Seperti gitu. Pertingkahanna Libra mah seperti kieu. Timbang sana timbang sini. Gitu. Sagittarius misalkan ku entah lambangna teh lambang hayawana, lambang hewan. Matakan ari simia mawat bentang mah nyaeta dipertingkahkeun dina naon? Dina bentang-bentang. Pertingkahanana tah eta disebutna anu ayeuna mah disebut paranormal. Paranormal. Tah eta disebut sihir simia. Seperti ahli-ahli nujum, gitu nya. Paranormal, tukang neruh, tukang nerawang, eta gitu. Pandina kitab tantina dina ta'limut ta'lim disebutkeun wal ilmu nujum bimanzilatil marati harumun. Gitu banyak. Gitu. Ari ilmu nujum atanapi ilmu palintangan disebutnya gitu. Lamun cek sikap Sukabumi mah ilmu nujum itu disebut ilmu palintangan, ilmu neruh, ilmu narawang. Lamun bahasa tauhid bisa akrok, bisa kahin, bisa nerawang kahareup, bisa nerawang ka tukang. Akrok kahareup, kahin ka tukang. Eta teh waham jeung hoyali. Ngaran-ngaran waham jeung hoyali sangka bohong fakta sajatina eta saha anu enteukna dina waham jeung hoyali jadi kalituna hayalan jin niat eta saperti kitu. Nah kitunya teu meunang teu seolah-olah cina geuning bimanzilatil marati gitu.
ilmu nujum seolah-olah jama gering. Kalau mau gering kan haramun maka haram hukumna belajar. Li'annahu yadurru wa la yanfa'u karena sanyana ilmu nujum eta ngamadorotkeun wa la yanfa'u wa harabu min qada'illahi ta'ala jeung henteu aya manfaatna eta ilmu nujum jeung mabur tina katangtosan Gusti Allah wa qadarihi ghairu mungkinin jeung mabur tina naon tina papasten Allah Subhanahu wa ta'ala anu teu mungkin kitu ya ieu ngaranna sihir simia mawat bentang seperti gitu. Jadi tisaprak ayeuna eta kana zodiak ulah karena Gemini maulin misalnya maulin yang Gemini yuk oh biasanya Gemini mah cenah sok rada berehan anu cenah cenah kan rada ka dituna cenah borokan oh gitu gitu tah eta teh saperti nerok saperti kitu tah eta diteumeunangkeun atawa naon disebutna lamun misalna ngampoe poe anu mah ieu sifatna kos ieu poe salasa masuk kita eta abdi kantos kapungkur seperti itu. Jadi memang seperti itu henteu naon henteu diteumeunangkeun ka Allah Ta'ala karena naon kaluar tina qada jeung qadar Allah eta rahasia pangeran eta asror ilahiyah. Jadi geus teu meunang disebut-sebutkeun aya waliullah anu nyebatkeun ngan anjeunna nuju nuju dina makom 4 jenjang. Jadi dipasihan ilapat ku Allah ngan henteu teras-terasan Kangjeng Nabi kapungkur kantos nyebatkeun kaula wafat dinten Senin Kangjeng Nabi nuju maju gitu. Tapi henteu teras-terasan dicarios-carioskeun gitu. Tah eta asrarul ilahiyah rahasia-rahasia kapangeranan teu meunang dicarita-caritakeun. Walaupun misalkan satu sama lain boga kenaon boga kaunggulan boga kalebihan ulah dicarios-carioskeun bisi naon bisi moekeun ka anu nangkar ngadanguna bisi teu kuat ka tauhidanana percaya we kana eta ngaran-ngaran geus percaya ka makhluk ngaran-ngaran percaya ka kana di perkara berarti eta midua percara percaya ngaran-ngaran midua percaya berarti syirkun musrik midua ngawayuh nyanu jadi gitunya jadi percaya gitunya percaya na kasalian ti Allah etanya berarti teu kengeng tah dua simia mawat bentang gitunya tapi eta aya ilmu nujum deui ieu mah ilmu nujum dimenangkeun ilmu nujum mah dimenangkeun aya ilmu nujum dimenangkeun ku agama illa iza ta'allama minan nujum qadra ma ya'rifu bihi qiblata wa awqata sholati fa yajuzu dzalika gitunya angin di mana-mana diajarna ilmu nujum ieu kana kira-kiraan perkara anu nganyahokeun kana arah kiblat tah meunang eta mah belajarna meunang meunang eta mah jeung pirang-pirang waktu salat tah eta mah meunang terus seperti naon teh ngabacana hilal gitunya nentukeun naon nentukeun hiji Syawal nentukeun Ramadan gitu eta mah meunang tah eta mah meunangnya ilmu nujum nu eta mah gitu. Ras anu katilu nyaeta sihir hindi. Sihir hindi anu lakuna ngome batur kulakut tina jauhna ngome batur. Lamun di urang mah nyata teluh atanapi santet eta disebutna sihir hindi. Di urang mungkin teu aya di masih keneh di daerah Pakidulan masih remen masih seger gitu tah eta disebut sihir hindi kayak nyieun puputrian sendena jadi nyieun naon nyieun puputrian nyieun jejelmaan tina boneka geuning kitu nya terus ditusuk ku naon ku jarum dicekek dibitas-bitaskeun
gitu. Terus naon teh si beuteung nanti ditojos-tojos lah ku jarum gitu. Nah malar paeh hiji jalma nu jauhna atawa nonjok ti kajauhanana. Wah pokona digunasika we eta teh naon boneka teh. Tah eta anu disebut sihir hindi. Tah ieu ilmu teuh santet anu sok ngoprek batur make boneka gitu. Jalma jahat nu delekat di kajauhan ngambil anu lemes lelembat lembut ruhaniyin sok padahal mah eta teh jin make papatungan make orok-orokan terus ditusuk kunaonnya ku jarum gitu sok aya gitu. Atawa nindihan jalma loba maksudna tah contohna abdi terang naon pernah ningali eta foto tawan nindihan jalma loba maksudna foto jalma anu rek digunasikana ditindihan ku batu tina foto ditindihan ku batu. Terus eta jalma anu dimaksud teh gering tapi geringna diganggayong maot teu wah diganggayong teh gering. Tah seperti disebut foto ditindihan ku batu seperti itu. Tah loba nu kitu teh di kalangan masyarakat. Tapi mudah-mudahan di urang teh aya nya. Mudah-mudahan soalna ieu ngaran-ngaran sihir kan samar. Teu katingali. Matakan kan leresnya upami tos kalimpu dan kusihir luar biasa. Ada gun mahbubun tikol di andai ta'ala poek panon hatena awas kaca jatini berbuat geus eueuh we rasa karunya geus eueuh rasa kamanusiaan teh nah eta sihir hindi. Terus malar paeh hiji jalma nu jauhna kitu memang tujuanna di eta dicokot fotona gitu, atawa dicokot buukna terus di eta jelema teh digunasika supaya teu payu ka lalaki eta anu dicokot fotona teh teu payu ka lalaki atanapi teu payu ka awewe eta deleka seperti kitu. Nah eta sihir hindi. Tah kade ieu teh hukumna haram. Ieu hukumna bid'ah akidah anu bangsa sihir hindi. Matakan surpun guru salat geura tobatan. Puasa geura tobatan. Munggah haji geura tobatan. Bis salat nanti ka Allah. Lamun salat lain ka Allah berarti mempar tujuanna sanes Allah. Ieu patekadan. Punten ieu nyarios patekadan. Sanes nyarios ucapkeun ieu urusan ilmu tauhid babagan patekadan gitu. Jadi dina ibadah mah tetap lempeng ka Allah. Karena Allah teh sahinasna karena Allah lain babasaan karena Allah. Nah, jadinya jadi tetap ngaran usul, ngaran ikhlas kan ikhlasna ikhlas arifin. Mana ikhlas arifin usul teh alin kitu amadunahu pegat sakabeh perkara ka Allah we tujuanna sanes kasasa. Berarti lamun tujuanna dina salat lain ka Allah berarti henteu usul. Itu seperti kitunya. Nah, sihir. Sebabkan ieu dalil anu kuat an Abi Hurairah radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam parantos diriwayatkeun ti Abu Hurairah radhiyallahu an ti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anjeunna ngadawuh qala tanibus sab'al mubiqati jauhan ku aranjeun 7 pertingkahan anu ngabinasakeun anu ngahinakeun. Qalu ya Rasulullah para sahabat naon wae pertingkahan dosa eta ya Rasulullah. Kanjeng Rasul ngawaler qala syirku billahi nyaeta syirkun midua Gusti Allah eta musyrik wasihru jeung migawe sihir tuh ditemenangkeun bisi teu percaya omong-omongan hungkul karena memang aya dina hadisna kitu. Wa qatlu nafsil lati haramallahu taala ngabunuh jiwa anu diharamkeun ku Allah. Jadi memang ieu bab sihir haram hukumna. Lajeng opat anu kaopat nyaeta sihir Yamani.
nyaeta nyebut ngaran jama anu diomena. Nyebut ngaran. Misal datang ka hiji jelema, ieu Pak abdi teh, ieu pagawean dukun. Pak abdi teh punten. Abdi teh bogoh ka si anu gitu. Sangkan sampai tanya, saha ngaranna? Saha bina? Kodana poe naon? Eta seperti gitu. Sihir Yamani mah cukup nyebut ku ngaran. Si anu bin anu lahirna poe anu biasana ieu pertingkahan ilmu pelet. Ngaran ilmu pelet jadi kumaha suka yang seri ya bab ngabahas lamun sihir Yamani. Pagawean video, pagawean aslina no maksa mirusa asalna teu bogoh jadi bogoh, asalna ngewa jadi suka, asalna naon sieun, naon asalna teu sieun jadi sieun gitu. Eta teh bersembunyi dina jam jawokan. Jam jawokan luar biasa. Awal nama Bismillahirrahmanirrahim. Sirah jadi wasir, rasa jadi wajah ciptaan, jadi rupa pengawasan, jadi akas. Awak si bapak gagaban awak si biang ngerasakan tepung rasa pada rasa raus pada tepung raus. Datlas tukang kalinya. Datlas akamis bisa telah diwawasan mbah. Eta eusina anu teu kaharti ku urang. Sok sanajan aya kalimah-kalimah thayyibah sing kade eta naon nganyesakeun. Karena ayah naon ayah patekadan tomboroning karena kalimah jauh-jauhkan karena kalimah urang kalimah thayyibah urang tatagenan iktimad karena eta kalimah eta cita ditea berarti kadituna sirkun tatagenan karena kalimah eta disebut sihir Yamani. Jadi hayang kumaha jadi bogoh ka hiji jalma atawa misalkan supaya batur naon simpatik mika duduh mika heman mika nyanda gitu. Eta mah disebut sihir Yamani nya nyata sihir ilmu gendam anu seperti gitu. Ya etanya teu kengeng eta teh. Terus nu kalima nyata sihir tilasmat curah caret buktina. Tapi luput teu aya bacaanana seperti nulis wapak. Nulis wapak digantungkan di mana? Digantungkan di lawang pantok tolak bala. Itu ulah salah. Jadi lamun misalnya nyata bab iktimad ya, lamun iktimad urang salian ka Allah, tatagenan salian ka Allah berarti urang sihir. Walaupun pakai bahasa, pakai kalimat thayyibah. Kade seperti nulis wapak alif lam direngkokeun gitu. Nah, eta bari jeung teu kaharti. Seperti itu. Taya aya ngaran-ngaran bahasa ajam. Tapi anger maknana henteu kapaham. Yang jawokan seperti itu. Menjawokan teu kaharti. Cara bang awaku kakata malah seperti kita jadi apa nama nan katuh badan sarebu nan keca badan salaksa abdi kantos paudin soal abdi kantos ieu ternyata teu meunang karena naon tatagenan kana kalimat abdi santosna diajar ku pun mamang ngaji tauhid mah kudu dibenerkeun kudu dibersihkeun baik tauhid jeung batin karena memang ulah tatagenan kasalian ti Gusti Allah kitunya seperti bulu kukus cahyaning rasul kata mama rasul seperti gitu ka ibu anu ngandung ka bapa anu ngayuga eta minta tulung salian ka Allah atawa kaula nyuhunkeun tulung ka kanan ka dulur kaula anu opat papat kalimat panjang. Wah matang disebutkan di dia disebut sihir tilasmat sihirnya eta anu teu ngarti maknana kapungkur di zaman animisme sareng dinamisme eta Hindustan bangsa Hindu arek naon mengparkeun keyakinanana ka urang sadayana gitu kan seperti gitu. Eta teh aya kekuatan bener kekuatan eta disebut khariqul adat
di luar adat kebiasaan, tapi eta mah disebutna ihana. Jadi kumanya eta dicela ditemenangkeun seperti itu. Ya, kade eta sihir tilasmat. Anu kagenapnya eta sihir roki jampe jam jawakan. Ieu teh mah seperti tadi siap samit. Seperti jampe kulhu balik ya balik sinaning balik rep sumur ngahning eta make bahasa itu bahasa Al-Qur'an pakai bahasa Al-Qur'an ya seperti gitulah. Jadinya memang hari pertingkahan sihir naon supaya dibungkus kunaon supaya bagus katinggalina dibungkus ku kalimat-kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Terus lagi naon terakhir la ilaha illallah, tapi jerona hati-hati sihir tong boroning kalimat-kalimat sapertos gitu da iblis oge atuh jago maca Quran. Iblis jago atuh kalimat-kalimat thayyibah, jin oge jago gitu. Jadi memang urang mah kumaha atuh hate jeung patekadan urang mah tetep al imanu huwa tasdikun bil qalbi wal iqrarun bil lisani wa amalun bil arkan. Tasdikun bil qalbi ngabenerkeun Allah teh pangeran kami, nun Gusti henteu ayaan wajib diibadahan siang kalayan wengi angin salira Gusti. Terus ucapkeun Allahu Akbar salira datnan anu agung henteu aya anu agung kecuali salira Gusti. Terus pilampah kumaha sesuai jeung naon, sesuai jeung aturan-aturan syara. Jadi tekad ucap lampah teh bener kasadat anu kagungan ka Allah. Jadi kita kasih siti gitu. Terus 7 sihir anu ka-7 ajimat eusina kamasuran. Nah ieu dah sering kapanggih oke mah seperti batu, wapak, kalung, sabuk gitu ya, rompi. Terus kapungkur pan murang kali upami nanti murang kali gini pakai kalung gitu ya. Pakai kalung ya setan. Tolak bala cenah kita. Tapi pun tajam bili eta aya punten. Aslina abdi hapunten ieu tanda aslina abdi tandanya kasadayana tandanya ka jamaah aslina. Eta sajatina naon nyelakakeun aslina. Urang fisik emut urang teh ti Allah. Terus urang teh ku Allah, naon ku Allah, dihirupan ku Allah, diayakeun ku Allah. Dibisakeun ku Allah, dikuatkeun ku Allah, ayana ge ku Allah, kira urang eta hati-hati. Ti Allah ku Allah berarti tujuanna urang kudu ka Allah. Kudu naon? Kudu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lamun bahasa Quran sebutna naon? Mulih ka jati mulang ka asal. Asal nanti Gusti abdi kedah-kedah wih deui ka Gusti. Asal nanti ahadiyat kudu balik deui urang ka ahadiyat. Toh pun nganggo pertingkahan ahadiyat, wahidiyat, wahdat, akwan, mukawan, mitsal, malakut, jabarut, tapikeun ka mulki ieu alam naon? Alam maujud, tapikeun ka alam barzakh tetep urang uihna ka Gusti Allah. Dan ete di ditu di alam naon? Di padang mahsyar kumaha jelema teh kumaha engke teh nuturkeun teh kumaha keur naon? Keur di duniana. Jalma misalkan di dunia nu mangerana kana duit, tuturkeun duit. Jalma nu mangerana kana pakat, tuturkeun pakat. Jalma nu mangerana kana juri, tuturkeun juri. Jalma nu mangerana kana perkara-perkara anu naon nekatkeun kakuatan-kakuatan, nuturkeun juri. Nyesa jalma anu dua golongan, kahiji jalma mutakin, jalma anu takwa, jalma iman, anu kadua jalma munafik. Saur Gusti Allah tajali dina hawakas harita anu rupa anu teu dikenal ku eta dua golongan. Saur Allah anna rabbakumul a'la, kaula pangeran aranjeun teh. Naon ngomongna anu dua eta? Kaula moal waka ingkah balilahan semenjak naon sateu acan ieu pangeran kaula tajali
ieu muncul dohir di payunan kaula teras Allah tajali nanti tajali anu kadua anu nganggo naon nganggo mangrupa anu dikenal ku sadayana eta dua golongan. Tajali nu kadua jalma-jalma iman langsung sumujud ka Allah Ta'ala, jalma munafik langsung ngajengkang ka neraka jahanam terus dipimpin kenal ka jamatan Siratal Mustaqim kusaha ku Kangjeng Rasul. Seperti itu. Jadi engke teh di ditu di padang mahsyar kumaha urangna ayeuna urang nuturkeun naon nuturkeun saha kitu nya. Jadi sing emut urang asalna tadina eueuh ayeuna aya berarti aya nu ngayakeun aya nu ngeuweuhkeun urang teh ti Allah terus ku Allah dan dihirupan ku Allah diayakeun ku Allah didohirkeun ku Allah dihirupan ditanagaan dinawan dibere rezeki ku Allah lain ku si eta berarti tujuanna kudu ka Allah lain ka si eta nya. Nah kitu nya hapunten imah hapunten bilih naon kasepek hapunten nya. Ieu sihir nu katujuh ajimat eusina kamasuran sering kapanginya seperti dina wapak nu kana dituntun kalung sabuk rompi kitu nya eta. Terus anu kadalapan sihir anu kadalapan nyaeta sihir istikhdamat ngabujangkeun kana bentang atawa kana ruhaniyin. Contoh seperti nyambat roh bangsa lelembut, nyambat roh-roh marakayangan seperti kostum nyambah mbah anu terus nanti ngabahasakeun dieu nyambat saha nyambat wali moal mungkin wali teh sapertos kitu sabet anu mangrupakeun dia gitulah. Misalkan ngambat ulama anu jumhur anu tos aya sanes kitu jalanna tah nyambat roh lelembut gitu mbah-mbah atau ngatasnamakeun wali sok padahal eta anu datang teh jin jelas di pada melan dicelaku di hukum agama teu dimenangkeun. Salapan sihir anu kasalapana nyaeta sihir wifi anu ngaganggu anu nganggo tulisan angka buktina kos isim eta kos isim dina isim gini sok aya hiji angka 2 angka 3 angka 8 pakai huruf Arab eta seperti kitu. Dengan ajimat atawa naon atawa dicoret-coret dimandikeun kana naon kana ember seperti itu sakaya gini ditulis ku tinta jakaron lamun nekatkeun seperti itu lamun misalna nam nekatkeun eta kekuatan punten teh mah ngaji tauhidnya berarti urang kudu lemah gitu. Terus anu ka-10 sihir sihir howas makhlukna khasiatna perwatekanan di makhlukna henteu aya itisol jeung irtibatna kaya kayu kabuang ngundang mauna. Nah eta mah ngubaran jalma anu media eta mah seperti dukun datang misalkan anu iman khusus nu gering misalkan ieu anu geringna teu bisa datang teu bisa dibawa gitu teu bisa dibawa ka dukun teh terus urang misalkan datang Mbah misalkan si anu gering tapi ente make media ente make naon itu kejauhan misalkan mana jumpa jambe segala macam tapi jam pena doana lain doa anu tos muktabar atau napi anu tos dicontohkeun ku Kangjeng Rasul eta seperti kitu sok aya nu kitu lah atawa dibalik misalkan nyampe balik make cager ieu aya nu kitu tah siga ngubaran jelema ti kajauhan datang mah dukun kadinya seperti itu pakai kayu kaboa. Nah di mah dukun teh jika balik ngering pasti cager gitu intina anu teu aya itisol jeung irtibat nama ilmu perdukunan anu teu aya ilmiahna henteu make hukum adatna tah alat jimat waktuna batu atau napi keris gitu nya pokokna mah media perdukunan seperti gitu tah eta disebut teu aya itisol jeung irtibat seperti kitu teu aya itisol teh teu aya tumalina lah gitu eta aya hubunganana jadi teu aya ilmiahna kitu nya seueur dina kalangan masyarakat anu sapertos kitu. Mun itisol jeung irtibat eta adat nu kitu halal hukumna sapertos ngadoakeun dina naon teh dina gelas ku Al-Fatihah terus di doa-doa anu
anu dicontohkeun ku Kangjeng Rasul kayak gitu nya. Eta menang hukumna saperti jalma gering berobat ke dokter gitu. Aya eta 48 talina, aya eta gering aya ilmiahna, misalkan diberi jamu, misalkan seperti obat nyeri sirah, non Pak RT kunaon ku bodrek. Tah eta aya disebut aya itisol jeung irtibatna teh sapertos kitu. Aya hubunganana lah, aya hubunganana, aya ilmiahna. Kunaon make ngadar obat eta pan kieu, misalkan seperti itu. Terus didoaan dina cai gitu ku para kiai seperti gitu. Eta dimenangkeun hukumna. Tapi memang kade urang geus belajar hukum adat. Lamun nekatkeun eta urang cagerna ku obat eta berarti eta urang musyrik seperti kitunya. Jadi eta mah syariat, bahasa syariat ngaran hukum adat berarti sah sulaya kongang ayana. Terus naon karena lamun kapecakna lamun sering kapecakna ku ngadar obat eta cager seperti kitu. Tah eta hukum adat tapi henteu sah ayana teu sah boleh aya boleh eueuh gitu seperti kitu. Lianna sababun minan asbab Kangjeng Rasul kapungkur kantos lalandong. Jadi mun minum obat menang seperti gitu. Tapi kade kurang kudu tatagenan karena kuat gitu. Mana teh nya kada bisa saeutiknya. Saeutik deui kan. Aya di kolom sihir tah sakitu pirang langkung pagawean jalma-jalma nu kalem perung teh nu jalma bararingu. Lemah tauhidna jadi lemah keyakinan ke Allah karena teu aya ilmu agamana jadi manehna terjun kana nu kitu. Ieu katerangan nukilan tina kitabna tina Fawaidul Makkiyah. Nah eta dijelaskeun dina kitab Fawaidul Makkiyah halaman 13 jeung halaman 14 etanya. Jadi nanti katerangan anak kita katerangan. Jadi ieu sihir teh sanes naon? Sanes nonton macam-macam bab-bab sihir dan lain bibisan pangarsa abah sanes. Dan memang memang kudu dijelaskan. Nah, ieu bahasan dina kitab Fawaidul Makkiyah halaman 13 jeung 14 ngabahas ilmu anu wajib jeung martabakeun perkara haram anu dipigawe ku jelema atau perkara haram anu teu meunang dipigawe ku jelema. Nu nekatkeun sihir teh ngamanfaatan eta kupur ka urang teu jauhan. Jadi jelasnya anu sihir berarti kupur kitnya. Berarti keluar tina agama, keluar tina keyakinan. Nah, lebur amanah jeung imana. Imana ge lebur. Cara imah kaduru kantun leburna. Nah kitunya. Jadi seperti kitu. Duh nyaah urang nyaah kaimanan dilebur kuno kitu nyaahnya. Jadi mun urang ngalakukeun sihir anu tadina ditaatan terus kaasup urang cek paribasana geus ngalaksanakeun saperti kitu buru-buru urang irji ilaya balik ka Allah kumaca naon nyaeta urang sahadat dewe urang salat tobat teras geus tobat urang maca 2 kalimat sahadat jeung maknana dina sahadat dina hate nekatkeun asyhadu alla ilaha illallah ngaran-ngaran nyaksi berarti geus karasa idrok jajim jeung daukiah jajim karasa ieu teh bageurna Allah karasa amalna Allah karasa amalna asma jeung sifat Allah tah eta ngaran nyaksi. Lamun can karasa saperti kitu komo bahasa kalitu yashhadu qurbahu henteu ngarasa deukeut jeung Gusti Allah berarti dina asyhadu alla ilaha illallah nyaksian abdi teh berarti ngan saukur patang orbana berarti can karasa gitu. Terus pepeling dipun guru kieu saupamina aya kalimah atanapi bahasa kadituna jang jaukan anu kahiji henteu kahati secara makna ieu ka urang naon disebutna
nyalametkeun apa nyelakakeun kitu nya. Jadi mendingan kieu saurna teh saur pun guru lamun arek iman ka Allah ahad we hiji ngaku Allah gaduh kudrot gitu. Sifat kudrot teh sah di Allah karena wajib di Allah ngagaduhan kudrot henteu aya deui anu kawasa iwati Gusti Allah. Henteu aya anu kawasa iwati Gusti Allah. Berarti makhluk lain anu misalkan makhluk-makhluk seperti itu henteu kawasa, Allah anu kawasa. Supaya saurna teh kieu supaya urang salamet dunia jeung akhirat. Karena urang geuningan keur dina naon dina doa penutupan Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Jadi hayang bagja di dunia, hayang bagja di akhirat, tur salamat dina neraka seperti itu. Jadi lamun misal nuturkeun seperti itu saur anjeunna wayahna kudu diberesan. Upami aya kalimah-kalimah anu urang can kapaham, bilih aya tatagenan jeung kakuatan tina kalimah eta mendingan di naon bahasana dilupaskeun. Eta teh sajatina henteu naon henteu nyalametkeun teu nyalametkeun. Bahkan memang eta naon nganodai nganaon ngamotoran kana katauhidan urang ka Allah. Lebih percaya kana naon kana jauh-jauhan, lebih percaya kana jumpa jampe seperti itu daripada yakin ka Allah. Pan ieu mah syariat cenah. Kitunya lamun sok dikitukeun urang nganggo syariat anu tos diisyarahkeun usaha ku Kangjeng Rasul. Kan aya Kangjeng Rasul masihan naon masihan isyarat, jalankeun syariat, jalankeun tarekat, jalankeun hakikat. Kitunya